Petualangan Si Budeug. Namina si Abay, orangna meuni lebay. Namina si Ono, orangna budeug pake pisan. Namina si Awan, orangna beuki seuri unggal jam deui. Aing mah lah arek ambek deui jeung barudak kamarana nya. Geus lila euy kangen urang barudak ieu. Si Ono, Awan, eta urang pisan sejati. Hamprok nemu. Geus di lembur urang di kota. Jauh-jauh ke kota ngadon juga anjing. Goblok mah kasihan ngumpet motor di. Eh Awan, Eh sia saha kenal ka aing ge. Deuleu aing heula teput saha. Eh Ono. Siap. Cager. Cager. Kumaha kabar? Cager, alhamdulillah. Urang teh kamari teh ka jalan kereta urang teh. Berarti kemana urang? Aing di imah wae teh ka mana-mana. Kemana sih Mul? Teu nyaho di kota gawe naon di kota. Ih, kamari buku urang teh amplop si Mul jalan kereta. Di kota gawe naon? Buku sih kana heueuh sih ge si Mul. Anjing mantuk-mantuk ka kota teh angger we balik teh. Ayo. Gawe naon di kota teh? Nah gitu atuh tanya kabar heula. Gawe naon di kota? Yang geus sok dek nyeun kopi mah, cenah nyeun kopi, syukur atuh teu ngarti gitu ka aing teh. We. Motor saha ngalap aing. Anjing motor ngahalangan teh ieu. Tuh, halangan aing jalan. Motor. Ajar ajar. Iya, jangan motor aing. Ini motor saha jalan. Motor saya tadi tajongan sia. Eh, Ih, eta mah si Abay. Abay. Anu si Abay. Eh, awawan ieu. Heuh, Aduh, cager ah. Oh, budeug teh ya. Heeh. Gua edan. Kayaknya dia angker. Pangling urang we urang. Lah nemen. Batur mana eta? Heuh, batur Saha eta? Anu urang wajah di kolam teh. Udah aing. Gitu. Eh si urang ngopi we no. Diuk. Ngopi we di dieu. Geus euna mah. Dagoan heula, heuh, urang aing heula kopi tah mah. Aing jati hijang urang karek datang kita balik. Yuk, yuk, yuk. Kita balik. Aing balik teh kangen ke mana teh. Kopi. Naon meuli topi. Kopi. Oh, siap. Gawe naon di kota teh? Berarti tadi teh si Emulnya, pangling ya, urang berapa tahun karek ka dieu. Pren, kopi heula pren, pokona mah ieu, aing urang ngopi. Ah, bener eta ambe tong lieur kana sirah euy. Dari paling lieur. Heueuh, sok ngopi heula. Rek hideung rek naon kopi. Gawe di mana wae enak urang euy. Euy. Gawe di mana enak urang? Urang teh sudah poe di dieu teh nyaman. Di ditu gawe lah. Mana? Naon? Ya Allah, ieu budak ampun. Angger keneh wae ieu budak. Bener. Tadi ge urang Ieu. dua poe di dieu teh urang teh. Ah, sieun ge nyahoeun urang kudu wae. Pak, kan gawe di mana enak? Ah, ada. Ah. Ah. Paling koloyong biasa. Pakasnya tukang pak ya, tukang pak. Karena mah jadi jagger meureunnya. Berarti teu sia-sia meureun jauh di ditu gugurunya. Ya, astagfirullahaladzim. Hai. Hai. Hari mana eta ngomong-ngomong digawe naon? Urang di ditu gawe nya. Nyaho mah di dieu cenah loba duit digawe naon emang pamajikan. Ya Allah. Can kawin. 4 kali kawinna. Can kawin. sia usahana lamun ka opat pamajikan aing teu bisa sakitu. Aing di ditu dagang rangginang, gonjing. Lieur denger. Jauh-jauh urang digawe di ditu. Ngopi lah ngopi. Enak mah. Urang mah Teh kurang kumaha di kota teh. Urang nanya ka si Mul digawe naon. Ya Allah, tadi dia meureun. Si Mul dagang ranginang. Oh, pan aing karek hiji. Pamajikanna? Astaga, siap nih hebat. Lah, apa nama? Pamajikan opat. Imah gedong, motor dagang opat. Angger moal didenge sia teh. Dagang opat. Gua pamajikan opat dagang opat. Bener heuh, alus. Gelo nya. Aing utang. Aing gitu. Itu gawe naon gawe? Gang gawe. Bang. Oh, boga mobil, boga aing boga mobil emang sia eleh. Keur budak budak gongna apa tuh? Mun geuningan ngomong pas aing mah jengkel ah, urang mah boga ge hiji pamajikan tos sok fitnah. Kadenge pamajikan aing ngadat ka aing. Maneh di kota gawe naon, nanyakeun pamajikan. Di kota mah hiji. Tah jelema ieu nu teu hideng mah pamajikan opat, mitoha lima. Sararia mah teu nyambung. Ka mana? Malah ngomong-ngomong aing di tukang. Oke, ngopi heula. Iya, kopi maneh mah. Tah, kopi teh. Geus ah aing nek balik ah. Anggur we. Dapat maneh lebih kitu. Kota di kota. Cepelan we gurinda, teu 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 teu. Maneh ka di kota. Geus ah aing mah balik we mandi sugan lah. Aing balik sorangan we di dieu mah deuk. Anjing, basir menyanan. Woi. Iya, musir tanganan ya. Nah, kotak aus sih mah. Mantap sih mah, eh. Anjing. Ah, ini lalaunan teh ningali aja mah. Pana launan di sepot sealus. Teh. Hei. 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 Mereka mana? Lain mayu. Tulungan aing. Euy. Ka dieu euy. Aing rek. Euy. Arek ka mana? Jahan. Ka dieu. Euy. Cenah ojek di dieu. Astagfirullahaladzim. Euy. Oh, terus. Ka dieu euy. Geus aing mah ojek teh ieu Ka dieu. Udah amat lah. Bisa tuh lah. Are mararaneh, cenah tek ngojek ya, geuning ditinggalkeun aing. Lain ngojay, ti bujubar Oh, tadi kan di dinya cenah ngeunaheun. Aing teh di imah teh di ditu buka baju aing teh ngomong rek useup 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 atuh aing teh aing. Iya baik poin kita lanjut useup kunaon teh dilanjut useup nah. Ayeuna rek eta. Aduh, kita ngojek. Astagfirullahaladzim, ibu. Ayo balik ngojek di ka ditu yeuh. Masih diserodot. Ayo buka budeug teh tong dipake borongan. Oh, bener tadi ke Diserodot. Pendek main bola ngojek. Ya mun teh kajejek urang tisorodot. Mana ngadorong-dorongkeun kitu tah. Urang tisorodot, nungtug tah, nunggar si mul. Lain tempat main bola solokan. Ayo urang ngajak deui. Sia tadi ngajakan ke mana ojek. Ayo tuturkeun urang ka dieu. Lieur aing nya. Apa? Geus hayu. Aing ka kebon aing we di ditu nu ua. Ieu ka kebon aing. Urang malum kuyup. Kebon di mana-mana ge. Itu nyokot itu, nyokot itu. Aing teh kos kita inget siga baheula. Tuh, ah, kebon aing tuh. Pak aing mah lega. Bisa, hujan, hujan. Sia ka mana? Woi, kebon ua. Eh cenah yang dahareun, loba di ditu. Ayo. Di ditu kebon ua aing. Cenah di dieu. Ayo ke kebon di ditu kebon ua aing. Aing Ayo cekel, cekel. di dieu. Ayo. Jadi itu jauh keneh. Aing teh kos nu buta ge los ya teh. Ieu kebon ua aing heug wae aya naon ge. Rubut dulu. Nah, kadonggong. Ah. Pegel euy capek. Layanan nu budak mah. Aing jengkel aing tadi ka cai di wae. Corodot aing dorong. Cing aing mau naik lah. Mah teu bareng. Heug, pek. Aing mah rek manggok nya. Los. Manggok di ditu tuh sigana lauk nyok. Ayo di dieu coba ieu. Woi, arek naon Sarya? Woi, woi. Hei, tenang dulu. Ayo. Turun. Turun. Budak gitu. Turun moal. Balik wa jelema ge. Turun, turun. Duh, kayak itu duga naik ke mana budak teh geuning lompatan. Bingung urang ya ditinggal ke sorangan. Lah tuh kalau urang balik lah. Malah balik di heula di gedang. Turun. Pantesan atuh dong aing beak. Baru udah beralih. Berarti sia nu etana. Emang kumaha itu budak beralih? Siapa yang beralih, Wak? Urang tengah teh ditinggal-tinggal. Capek ngurus beakna. Lain. Angka. Memang dia kedondong. Sok sayang mah salah loba teh dijual. Bisa ngala. Siapa yang lagi mangkat? Artinya hoe teh budak di mangkat gitu. Tabrak wae, didengkeun pisang. Wah ya. Tadi urang beri urang lapar ya teh. Siapa itu? Kemana? Kurung, kurung, kurung. Goblok. Aing mah teu kudu. Astagfirullah, galak-galak teuing abai buka buat teh sia mah. Batik kidang. Ngabolot budak. Aing anu Honda kali. Apa? Untung sia. Eh, si Ona keur naon di ditunya? Aing di ngomong lah ubah. Tapi dah mah diding mati mun buka kebun. Ya paling disusulkeun ke kebun. Paling bawa kebun lagi TBC ngomongin. Ngomong. Aing tapi ya Aing kebayang. Kebun. Ini di luhur lah. Kamu misalkan dong. Kadongdong tadi. Mana nu hasil itu namanya si budak nu carikan. Yang bararasil tiba-tiba. Aing mah sia bae. Aing boga kuat teh sia mah ka luhur teh. Budak datang. Aing mah bager pangalakeun ongko. Buan aing lapar. Goblok peti geburkeun aing kan eta kuat teh budak itu atau Cek aing oge Dia kuat. mah nipu, bobodol ya nu wana. Kuah bantur. Urang teh kita bukan ngalah. Dan eta nu urang saha? Untung we sia teh diseset pundukna. Eta buah saha eta teh? Hah? Batu. Tuh bener cek si Age tadi bener gitu. Kan kita ngalah bener kan aing mah. Nu batur. Tadi kan cek si Age kuat. Nu batur. Ya bae goblok. Lain aing mah bingung eta wa. Aing Ambek-ambekan aing ngalah keur manehna ongkos teh. Aing kebayang heuh. Eta lamun si Ono ditenggul dadana. Mana menang? Aing galak-galak teuing aing boga uang teh. Mana? Tong diarah kos itu mah. Naon? Menang na tadi mana? Goblok aing tita ngemis naon. Kadongdong na. Kadongdong na mana? Pugu bejibrek teu foto teu kadeuleuk ku sia. Ampun. Aing ge dulu ieu mah tadi bahas heuh. Kadongdong na mah wah henteu. Aing mah kapok eta ka uana da. Eta Kadongdong. uana lain. Uah batur, uah batur Ono. Oh, geus ke balik deui sakarung nyokotnya nya. Ayo. Eh, Lah, eta mah kurang balik ke ngopi heula. Di mana di mana sih? Aing pot Itu. jebrok kieu. Urang balik mandi ah. Ka mana ieu na? Balik. Aing ge pasti we patenggar jeung sia mah. Sia naon.